Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Para wargi sadaya, wilujeng tepang deui sareng simkuring. Kumaha daramang dulur sadaya? Alhamdulillah, urang tiasa patepung lawung ti kaanggangan. Tiasa patepang deui rarai di Jomantara, di ieu channel. Dina raraga ngaraksa sarta ngamumule budaya ti Sunda. Para wargi sadaya, dina danget ieu simkuring bade midangkeun carita basa Sunda dina jejer sasakala Ratu Inten Dewata. Manawi ulah nyangkolong ka waktos kieu caritana. Di puncak Gunung Putri, mun urang nyawang ka palih wetan sareng kidul, plungplong pikawaaseun. Palih wetan dihandap tetebi katingal antara pamandian Cipanas rada tebihan wetanenana muncunguk kacamatan Tarogong. Palih kidul rada tebih nanging eces katingal bumi-bumi bangunan sareng Masjid Agung Garut. Kasawang ieu tempat teh taya sanes situs patilasan Kangjeng Ratu Inten Dewata nu kantos ngababakan di ieu tempat. Karajaan Timbanganten teh sakawitna puseur dayeuhna teh dikorobokan, lajang ngalih ka Tarogong saparantosna Gunung Guntur Bitu. Karajaan Timbanganten kalebet nagara mandeg mandiri, hartina teuk keereh kajajah ku nagara deungeun. Tanahna subur makmur, gemah ripah loh jinawi, murah sandang, murah pangan, rea ketan, rea keton, sepi paling towong rampog, teh lain ukur ngan babasan, rajana katelah ranggalawe, hiji raja anu adil para marta, gede wibawa, tur dipika cinta ku rakyatna. Saleresna nu kedah nyekel kandeli pamarentahan teh sanes Ranggalawe, nanging rakana nu kasebat Ratna Inten Dewata. Hiji istri gelis campernik, salirana jangkung alit, kulitna koneng, rambutna hideung meles galing muntang kabawa ngajadi. Jadi anjeuna teu hoyongeun nyepeng karajaan, kalah dipasrahkeun ka Raina Ranggalawe. Hiji jajaka anu dedeg sampe rupa hade rancingis pertentang. Tur parigel. Cek sakaol satu acana Ranggalawe jeneng raja nu nyepeng karajaan Timbangan Denteh Ramana Suwargi anu jenenganana Rangga Raksanagara. Ti Prameswari Dewi Gandani anjena kagungan dua putra nu cikal jenenganana Ratna Inten Dewata Ari Raina mah Ranggalawe. Sawaktos raja sepuh bade ngantunkeun alias tilar dunya, kantos mantena masihan bewara dina hiji riungan, rehna manentena bade masrahkeun karajaan Timbanganten ka putrana anu cikal nyaeta Ratna Inten Dewata. Margi kitu aturan buhun karuhunna, nanging kalayan lantip Ratna Inten Dewata ngawaler. Abdi parantos kedal ucap, sejang ngalaksanakeun kerteg hate, upami diparengkeun abdi manjang umur ama sarang ibu parantos teu aya, abdi hoyong nyimakeun pikir, ngahna ngahening nyorangan ngababakan, cindekna teu hoyong
kandali pamarentahan. Kukituna sanes nampi pangasih ama. Sawios bae pasihkeun ieu karajaan teh kapun rayi Ranggalawe. Kalintang pantesna upami pun adi jadi raja. Hiji jajaka pertentang gede wawane. Percekak dina sagala rupihal. Tah kukituna karayi lawe. Prahak gerak tempa amanat. Jeung kaasih ti amak jeung ti lancik. Gerak cekel ieu karajaan timbangan ten. Heuleut sababaraha waktos, lajeng Ratna Inten Dewata angkat ka Gunung Kutu, nukiwari disebat Gunung Guntur. Disarengan kuki rambut putih, nubumela ngaping ngajaring sang putri. Mang taun-taun mantenna ngababakan di hiji tempat anu katelah babakan putri. Tempat nu kalintang pika bedaheun, hawana seger, komo mun pareng kekembangan nyambuang sarengit. Manuk-manuk recet disarada, ngarekelekna sora pancuran, ngocor kana empang matak betah tumanina. Hiji mangsa karajaan timbanganten mayunan cocobi nukalintang ageung, nyaeta halodo panjang. Dugi ka masyarakat kerajaan timbanganten tigrat kakirangan cai. Aya usulan ti para gegeden kerajaan supados ngadamel bendungan cai. Sumber caina nyandak atanapi ngebedol babakan putri anu waktos harita ngarupikeun padepokan Ratna Inten Dewata. Kalayan tengemutkeun kumaha mamanahan sarang pamadegan ingkang raka, Ranggalawe nyeluyuan pikeun ngabongkar babakan putri nu caina engke baris dikocorkeun ka bendungan karajaan timbanganten. Tempat anu pikabetaheun ku Ratna Inten Dewata teh lajeng dibukbak, tras didamel tambak, tetata pasini heula kanu kagunganana. Ratna Inten Dewata kalintang benduna, dadak dumadak langit angkeb nutup buana timbanganten jeung sabudeureuna. Kawitna mah rahayat timbanganten suka bunga, angot Ranggalawe mah dikintena hujan bakal turun, katurug-turug tambak cai tos baderengse. Tapi kasuka jeung kabunga harita kene sirna sabab ngadak-ngadak taneuh oyag. Gunung Guntur bangun nu ngaguruh, lini gende mimiti karasa. Taneuh inggeung gelap pating burinyai. Bumi genjlong asa digunjang ganjing. Gunung Guntur ngabudalkeun batu pating saliwer. Langit asa angkeb jeung asa tungkeb. Pating jelegurna sorot gelap dina poncrot Gunung Guntur beuki motah. Katangkalan pating dorok-dok raruntuh, parenggas katebak ku angin tarik ngater. Geus kitu mah kakara rahaya timbanganten ngarasa gimir. Burber kaditu kadieu pating jererit pating koceak. Ranggalawe kakara sadar yen eta kajadian kitu teh mangrupa bebendon ti dewa. Dumeh geus wangklang bedegong kanu jadi lanceuk. Cul anak pamajikan, Ranggalawe sejak milarian Ratna Inten Dewata rek mundut dihapunten. Mantena moal sugema upami teu amprok heula jeung nu jadi lanceuk. Kersaning Hyang Widi, Ranggalawe tepang jeung Ratna Inten Dewata. Kudupruk bae anjeuna nyuuh kana dampal sampean Ratna Inten Dewata sabari nyarios dumareuga. Duh, raka. Hapunten jisim kuring rumaos lepat. Ieu teh bebendon Hyang Widi ka jisim kuring.
nu beda wangkelan kasalira raka. Satu tasna ratna inten dewa tengah hampura karena kalepatan ranggalawe, ngadak-ngadak lini teh eureun. Gunung guntur tengutah kendei letak panas, batu gede, batu letik, geus taya nu pating beluwer deui. Langit ngadak-ngadak lenglang, angin leler, ciri dewata nyakseni karena kebersihan hate ratna inten dewata. Cek sakawol ratna inten dewata sarang kirambut putih, lajeng arangkat kapalih wetan nu dituju nyaeta gunung talaga bodas ayeuna. Dua nana maksad neraskeun ngasakeun tatapana sarta didinya pisan mantena tarilem. Ari Ranggalawe mah angkat ka hiji tempat nu seueur kokocoran cai. Ranggalawe nyangga babakan deui, lila-lila eta babakan teh beuki rame batan korobokan kapungkur. Nepi kakiwari babakan enggal teh katelah tarogong. Korobokan anu kapungkur kantos janten pusat dayuh timbanganten, janten leuweung da teu dipirosea deui, tapi ari ngaranna mah masih keneh tug nepi ka ayeuna. Mitutur catur kapungkur, Ranggalawe anu dijenengkeun raja kurahayat tarogong, sabada bumen-bumen didinya tilem teu ngantunkeun tapak. Cipanas ayeuna jadi pamungpungan ti mana mendi, mangrupa wewengkon pariwisata, boh keur sukan-sukan atawa ngadon tatamba pangpangna caina matih pikeun nu katarajang kasakit kulit. Nyakitu deui tarogong ayeuna leuwih rame batan kampung korobokan, padahal samemehna mah korobokan teh puseur dayeuh karajaan Timangganten. Tapi ayeuna mah ukur ngaran kampung, tarogong mah beuki lila beuki rame, akhirna Garut katelah jadi kota inten. Rupina cekap sakitu carita di simkuring, mugia aya mangpaatna pikeun urang sarerea. Ulah hilap kadulur sadaya, like, subscribe sareng share-nya. Hatur nuhun perhatosanana, hapunten nusa ageungna, ditutupku wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.